Terminal tipe A Ciakar Kabupaten Sumedang Mimiti dibuka deui poe Salasa 18 Mei 2020 hiji. Sawatara panumpang anu bakal ngajugjug ka luar kota mimiti ngagegekan eta terminal. Kukituna pihak terminal nyiagakeun alat sarta ngalarapkeun protokol kasehatan kasakumna warga luyu kana aturan anu diinstitusikeun pamarentah keur nyinglar sumebarna COVID-19. Satu tas perelebaran panumpang arus balik di terminal tipe A Ciakar Kabupaten Sumedang mimiti ngagegekan eta terminal. Minangka tarekah keur nyinglar sumebarna virus COVID-19, pihak terminal ngalarapkeun protokol kasehatan anu rekep kasakumna panumpang boh nu datang boh nu bakal miang. Samala pihak terminal G nyayagakeun alat Ginos C18 ancokeun panumpang anu henteu boga surat katerangan bebas COVID-19. Koordinator Satpol Terminal tipe A Ciakar Sumedang Dadang Suganda ngebrehkeun panumpang di terminal tipe A Ciakar ajeuna jumlahna kawilanga jaul batan sawatara poe samemehna. Dina prelebaran kiwari jumlahna naik tepi ka 7% batan sasari. Sampai saat ini pimpinan juga mengapresiasi khususnya terkait dengan pengguna jasa angkutan ini khusus untuk akap keluar Pulau Jawa. Contoh Jawa Barat ke Sumatera penumpang itu diwajibkan mempunyai hasil rapid antigen atau PCR atau Genos. Terkait dengan khusus akap yang ada di dalam Pulau Jawa, kami di sini hanya mengambil sampling atau random ya. Dari tiap-tiap unit bis yang diberangkatkan kami ambil sampling satu orang untuk disampling. Masih cek Dadang Suganda, sanajan jumlah panumpang nang ngajauh batan sasari, horeng upama dibandingkeun jeung sataun katompernakeun mah teu pati rea nambahan. Eta hal teh luyu kana aturan pamahing mudik lebaran anu dilarapkeun ku pamarentah anu ngabalakarkeun sabagian warga teu bisa marudik atawa iinditan. Diki Guntara, Bandung TV.